Ngeri jasa di mana aranjeun ningali neuleuh kanyataan Gusti Allah mere ka hamba-hamba ka manusa-manusa maya sauna sakumaha kahayangna dibere bari netepan kana maksiat. Maksiat terus tapi dibere curcor. Maksiat terus tapi terus bae kamahmuran ditambah-tambah ku Gusti Allah. Eta teh fa inna madzalika istidrajun minhu, eta teh istidraj ti Gusti Allah. Baik secara keseluruhan ku urang kasaksian ku ari di nagara urang maupun perorangan si eta teh mabok jajudi tapi pan dibere bae padahal mah jazina bae istidraj moal kebal deui deleukeun deleukeun. Kuari aya lurah jual beli 2 kali 3 kali terus bae pamajikan lagi leuwih ti 4 5 genep terus bae ya cak jara teu naon teu salah teu naon moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel. Ya tuh tinggal dideleukeun bae kasaksian ge ku urang emang mah istidraj ti Gusti Allah. Lain nyana nu belah kamari ieu ge contoh geus loba jasa. Contoh lurah nu ngaringkuk. Kuari geus teh daya teu upaya jangan buadeg jasa kuari. Eta moal kebel. Moal kebel lain lurah bae kabeh jeung imam mamum-mamumna. Jeung mamumna moal kebel mun teu gegeraan istighfar sia-sia ngadeng makmum kadinya. Di calo-calo moal kebel deleukeun geus rarangsadan calo nu ti heula ge kuari boga teu boga sapeda kempes-kempes acan jalo bajasa. Oh kamari ieu mah mobilna nu mewah nu herang teh anu nyana tuh bangunan anu agreng teh anu nyana kuari anggeus lamun salah sing ada tah lamun salah. Aduh mantan camat anu baheulana istimewa jasa kerja di camat buadeg jasa nu teu bisa ditanya ku rakyatna. Kuari geus kolot ngaringkuk bae imah saaya-aya kendaraan teu gableg paeh geus teu bisa teu boga naon ibadah henteu. Jaloba jasa camat teu kudu dicerok teu kudu diomongkeun kukula teu kudu. Janyaraho mamang ge leuwih nyaho malah mah. Ja dulur mah amang pan camat na ge. Je teu jaloba jasa eta teh istidraj sing hade. Tah eta keur nyaritakeun batur kuari sing hade ka diri urang oh aing besi diistidraj bae lamun dibere kokocoran ku Gusti Allah harta loba jasa kemudian ieu aingna teu ibadah istidraj berarti lamun urang mah ibadah dikocoran nah ieu mah pangbubungah ti Gusti Allah. Nah nu mantak sing hade loba jasa berarti nu ku urang kadeuleu istidraj ti Gusti Allah teh mantak sing hade. Cekasan nyaritakeun wallahi ma ahadun minan nas basatallahu lahu fid dunya falam yakhaf ayakuna qad mukira lahu fiha illa kana qad naqasa amaluhu ajaza ra'yuh. Teu aya hiji jelema ti manusia dijembarkeun ku Gusti Allah dunyana tapi teu sieuneun bahwa eta adalah tipuan ti Gusti Allah istidraj ti Gusti Allah berarti nyana teh kurang amal jeung kurang pemikiran moal kebal deui bakal kena siksa ti Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi sing hade jasa sing hade. Tinggal urang kuari nu cicing bae kiai ustad sok kadatangan jelema nu kararitu pan. Kiai mah tuh datang bae paranti kokosed. Atuh paranti kokosed deuk pilkada datang ka kiai geus jadi atuh jauhan kiai kokosed ngaranna tinggal kotorna bae kiai. Tengetkeun ku sia kiai. Lah cenah kiai uci geus atuh aing mah lain kiai ja calo aing mah. Sing hade urang babarengan ya sing hade negara negara nu sejen mah kajian rusaknya asal urang Tangerang bae. Pan cenah rusak atuh geus rusak lain lain kajian rusak ya sa. Yuh pugu Tangerang pangrusakna. Pangrusakna teh Tangerang ieu lain lalagaan. Masya Allah karim. Ngajabreg ambalaya. Tah ku hari urang mun kadatangan jelema nu kitu kumaha ja osok kadatanganan. Hendak inget ka dongeng Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa diwahyuan ku Gusti Allah, Musa, idza ra'aital faqra muqbilan faqul marhaban bi syi'ari sholihin. Di mana anjeun neuleuh jelema fakir datang ka anjeun, sambut marhaban bi syi'ari sholihin, sambut sambut sambut. Mun aya jelema fakir komo ahli ibadah, sambut ku anjeun eta teh, anjeun teh keur kadatangan syi'ari sholihin. Coba kiai aya nu nyambut nu fakir? Namun aya kiai na keur ngedeng bae gitu. Assalamualaikum. Ka pamajikan saya teh coba. Eta mah tetangga anu miskin teh bejakeun keur istirahat. Istirahat. Jeung sayupon-sayupon. Masya Allah. Ieu urang can bisa jadi kiai ge can bisa. Can bisa urang keur kieu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya tak. Itu mah nini nini cenah. Nini nina. Ya bangun mawa kempleng tawang menta-menta bejakeun keur sare. Sare. Can bisa jadi kiai. Teu bisa nyambut. Assalamualaikum. Waalaikum. Ka anakna coba deuleu sa. Aja eta mah cenah bangonna santri, geus kolot apa berak rada kolot. Kanyohan santri sa. Calanana panjang, sampingna ka luhur. Oh, Cianjur ya kajian kukumaha ge. Cianjur ya bae kajian kukumaha ge. Naik naon nih kadinya na? Bu, kesangan bah. Kita istirahat bae lagi. Ditegor si aku Gusti Allah. Ditegor. Ja urang dititah ge kuduna marhaban bisyi'aris sholihin mun aya nu kos kitu. Ah, masyaallah. Marhaban ya ahlallah, marhaban. Tangkep urang. Oh, cegek. Aduh, hese jasa hirup teh Gusti. Sebab kiai mah keur dideleukeun ku Allah, kiai mah. Sebab dibere ilmu titip aing ilmu ka sia kiai. Sia menang ngadapang menang nangkup di pondok pesantren 15 tahun gunakeun ku ari keur dideleukeun mantak ulama Inggris jasa ge. Keur dideleukeun sia ka mana hate sia coba ketika datang mantak ka imah kiai mah macem-macem nu datang teh ti mimiti nu waras datang ka nu edana ya. Aya ka imah kiai mah datang nu edan maju sakali nu datang rombongan nu edan. Masya Allah, ih kumaha menyikapina awas keur dideleukeun ku Gusti Allah. Je mangkumaha eta teh utusan Allah. Nek dikumahakeun ieu tah eta datang-datang ti mimiti nu susah kuduna mah marhaban marhaban sambut. Duh, nu miskin mah datang cari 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 gitu. Cai nginumna gelek lek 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 lek. Oh, kurang kene tambah. Tambah. Cak anu pelayana santri geus eueuh deui cenah tai teh mah cai sumur. Geus cenah mah asal cai bae geus habek. Teu kudu nu amis-amis nu kitu ieu. Sambut. Bu, Masya Allah geus dibere cai ge geus bunga jasa komo diajak dahar geus katarimakeun jasa. Ieu teh lain sakadar sakitu cak Gusti Allah neuleukeun. Bagus ya nyambut tambah aing nang aing ngiriman teh. Mantak ka Kangjeng Nabi Musa mah kos kitu marhaban bisyi'aris sholihin. Datang nu miskin teh kudu bunga, datang nu pakir kudu bunga. Di aku pangleuwih ngakuna nu pakir jeung nu miskin. Mantak lamun aya kiai ngahormat ka camat salah, ngahormat ka bupati salah. Naon? Sebab kiai mah keur magahan rakyat leutik. Ketika nyana berdampingan bangga jeung bupati cak bapak-bapana santri jeuh aing nyana dihormat aing aing henteu balik sia. Cak bapana balik ulah mondok di dinya. Kurang tuh aing aing teu dihormat datang ka dinya. Pugunya na dikiaikeun ge ku aya anak-anak aing mondok di dinya. Nyana na teu ngahormat ka aing, pona aing mah kesangan bae ka dieu pan. Leumpang naik ojek. Waktu pada itu mah dihormat jasa aing teu ditanya-tanya acan. Balik ceng, pindah mondokna. Awas ya, nang sae eta nang Allah. Salah ngacak ke kiaina. Pugunya nama magahan ge rakyat leutik. Elit beja beja berba abah ya baganceng. Ya eueuh coba anak camat nu mondok. Eueuh anak camat nu mondok, eueuh anak bupati nu atuh anak itu biasa bae atuh. Ja urang dikiaikeun so teh ku rakyat. Ku nu laletik beja berba aba teh jaberta ta bata beja berba ta jaberta bata. Mim jaberta tama jalan mata sinjaresi ya juara mata sia. Nah, kuali Musa wa idza ra'aital ghaniya muqbilan ilaika faqul dzambun ujjilat uqubatu. Di mana aya nu datang ka anjeun jelema sugih menghadap ka anjeun sambut ku ucapan dzambun ujjilat uqubatu. Dosa anu moal kebal deui bakal kena siksa. Mun aya nu sugih kos kitu. Kangjeng Nabi Musa merenung, ya Allah ya Rabbi, apakah seluruh nu sugih kudu kitu? Ucapkeun nama kitu ngan haju deketan coba nu sugih Musa. Baik di kalangan pemerintah maupun di kalangan rakyat mun aya nu sugih deketan. Geus dideketan kumaha? Ajak coba titah nangtungkeun syiarus sholihin sarua jeung pakir. Lamun pakir dan jerkeun agama ku syiarus sholihin ku pakirna. Lamun nu sugih ajak titah nanjerkeun syiarus sholihin ku sugihna. pajak deketan ku maneh. Geus dideketan dipentet titah meulikeun mobil. Ulah. Tah eta nu salah teh kos kitu. Aya kunaon tuh ajak coba ngabangun masjid. Mun daekeun teruskeun babaturanana. Ajak coba ngabangun pondok pesantren. Mun daekeun terus babaturanana. Musa ajak coba ngabangun syiar-syiar agama aing. Majelis taklim mun daekeun terus. Mun jana teu daekeun ulah ulah dibaturan tah mah atuh. Berarti ngan pamer doang hartana. Tah eta di zaman Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa dibere wahyu model kos kitu. Tah eta teh dibejakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad, tiru ku urang. Kuari lamun aya datang bupati sambut ku urang. Zambun ujilat uqubatu. Wah, Bapak Bupati, dosa yang tidak akan lama lagi akan disiksa. Sial cak bupati teh. Tenang dulu. Ini mah bahasa dari Allah. Ini bahasa dari Allah, bukan dari saya. Saya hanya menyambung lidah. Balik aing cak jana. Keke heula ih. Sok balik masuk perwitan ih sok mah perawan. Deketan ke orang bupati, coba ajak, Pak, ya. Di kampung saya lagi ngebangun masjid. Ukurannya sekitar 40 ke 40. Nah, ini sekarang lagi dibangun, mau ngecor baru 40%. Sekarang mau ngecor, kalau Bapak berkenan untuk menyumbang, nah ini saya harapkan sumbangan dari Bapak. Mah bupatina, ah dari uang saya. Nih, deketan tak bupati kos gitu. Deketan tak. Lamun cak bupati nanti tunggu APBD dulu, jauhan tak bupati kos gitu. Jauhan tak. Mana kenang-kenangan bupati di Tangerang ngabangun masjid mana? Tinggal gitu bae. Mana kenang-kenangan Pak Bupati pribadi nu ngabangun masjid taklim? Kitu bae. Mun nyana bagus deketan, mun nyana henteu jauhan. Lain cak sungut kula, cak sungut Allah. Kula mah ngabedakeun doa. Lain di Tangerang mah Serang. Lain di Serang mah Pandeglang. Ieu mah sakadar nyaho bae jang moal ieu. Ngaji eta urang ngaranna. Eta keur carita bupati, gubernur dan lain sebagainya. Ulah ti APBD ti dirina jasugih. Tah kuari pengusaha datang ka urang. Oh, nyaritakeun nya. Batu bara punya saya. Batu bantar punya saya juga. Waduh, geus pohara sih buka batu bantar Serang meureun ka dinya. Wah, kabeh nu anak kabeh. Wah, berarti pengusaha luar biasa. Wow, saya beli apa namanya alat beratnya langsung dari Jepang. Saya turunkan ke sana. Kerja sama saya dengan pemerintah dan gubernur di sana. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Yang ini yang di sana dikirim ke Australia, yang di sana dikirim ke Amerika, yang di sana dikirim tuh ke situ tuh ke Mau tuh untuk ke apa namanya? Itu L PTU itu saya punya itu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sambut kurang zambun. Ujilat uqubat. Dosa nu moal kebel deui disiksa. Kan kadangena lain deui cek jana teu ngeunaheun ieu. Kahe tenang heula. Eta mah ucapan Allah jati tah kitu ka Kangjeng Nabi Musa. Lamun nu susah, nu susah, aya nu susah, aya kiai susah, aya ustad susah. Jeung kiai-kiai mah geus bae sambut tah Musa cak Gusti Allah marhaban bi syi'aris sholihin. Mun aya kiai nu mana bae ti mana bae geus bae sambut. Bahasana eta kos kitu tah bahasana marhaban bi syi'aris sholihin. Sono urang ngobrol hayu urang teh. Nah eta jeung ahli-ahli agama jeung nu susah kararitu. Mun nu sugih bahasana omongkeun zambun ujilat uqubat. Eh sia aing cana naon geus diomong kos kitu. Mun paeh wal kebel ieu kahisab. Dunia mahalaluha hisabun wa haramuha iqabun. Iqabun moal kebel mun bapa paeh kahisab kajen ku kumaha ge. Ja lain cak kula jak cak nabi tah mah. Kula mangan nyaritakeun doang. Ulah loba omong ieu motor bae moal teh di motor. Begitu dibere motor marhaban bisyari sholih. Weh tolol. Datang nu sugih mah boh luar biasa nu susah diantepkeun. Ieu kiai Bangkawarah ieu nu kos. Aju kudu kumaha? Nah, kuari pengusaha deketan ku urang, deketan. Deketan teh ulah hayang jang diri sorangan. Jadi diri sorangan mah geus dijamin ku Gusti Allah, dahar nginum engke ge aya bae nu mawana cucurut bakal engke. Ulah sieun beurit marawan kadinya, ucing marawan kadinya. Ye, atuh tah mah geus pokona kitu bae geus ti Gusti Allah. Allah Maha Kawasa, jelema nganangkarak bae. Dah cak Gusti Allah eueuh nu mere, atuh maung pun mangmawakeun kadinya roti. Di jejelana ge ku maung. Masya Allah, ulah sieun-sieun. Atuh komo urang loba jelema. Beureunanan mau ngarupa anak urang. Ku anak urang padahal mah maung eta. Kan emang maung, maung jadinya sok ngakolan bapak. Sok menta maksa eta maung ngaranna. Teh teh Gusti deketan, ajak Musa cek Gusti Allah. Yuk ngenteng menang ngomong teu kudu ngomong. Ajak ke masjid, ajak ke majelis taklim, ajak ke pondok pesantren mun nya haju ngomong layak ya dibangun, siap kula ngabangun deketan tan nu sugih sebab eta nu sugih ge termasuk kana syiaris sholihin. Tinggal kuari mah bergerak na di syiaris sholihin apa henteu nu susah mah bergerak teh ngun kasusahanana bae nya mah geus boga tanda syiaris sholihin. Tapi iya ya nu sugih ti mimiti pejabat, pemborong, pengusaha dan lain sebagainya nyana aya eueuh arah kadinya satungtung aya baturan satungtung eueuh cuengkeun bae mah tak naon sih. Tah eta kos kitu teu bisa tak kiai teh hook hook lulumayanan aya jisamsu jisamsuan eta asal geus kos kitu bae ditegor ku Allah. Hei sia mah lain titah kitu, titah nyukseskeun agama, lain haju hayang barang batur. Tah mah sugih-sugih batur kunaon sia haju hayang. Engke lamun sia hayang ketika nyana teu meres sia bendu. Atuh kunaon ngabenduan di eta mah nu nyana. Tah eta kos kitu nasihat ka Kangjeng Nabi Musa alaihis salam. Masya Allah, awas nalika urang engke ku Gusti Allah ditegor terakhir keur bubungahan beunang kabeh bakal faiza hum mublisun faquti adabirul qaum, maka dicabut akhirna kaum, dipotongkeun, dipenggaskeun alladzina zalamu eta jelema nu zarolim kabeh tungtungna dibeakeun kabeh eta mah engke bakalna dibeakeun kabeh. Lamun tangkal kayu ngan sakadar pang-pangna doang diragajian ditutuhan sirungan deui. Tangkal kayu kuari tak tangkalna kadang sirungan deui sanajan jadi lambat. Kuari dihandap, dihandap tetep aya keneh nu sirungan deui, tapi ieu mah geus dicabut jeung akar-akarna. Faquti adabirul qaumil ladzina dicabut langsung ku Gusti Allah jeung akar-akarna. Mun nisbat di tangkal kayu geus moal sirungan deui. Kitu kene jelema zalim cabut ku Gusti Allah moal sirungan deui. Abu Jahal cabut, Fir'aun cabut, Namrud cabut, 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 dicabut bae ku Gusti Allah. Ieu teh melalui rakyat engke aya nu melalui Gusti Allah langsung siksa ku Gusti Allah, cabut ku Gusti Allah. Tah ieu pencabutan-pencabutan kitu teh kadeuleuna mah melalui tangan masyarakat, hakikat ti Gusti Allah. Mun geus teu bisa ku kitu langsung ku Gusti Allah, tsunamikeun deui, gempakeun deui, cabut ku Gusti Allah. Contoh nu baraheula geus. Tinggal kuari urang keur berhadapan jeung Amerika. Beuh, Amerika mah poho aja jasa ieu teh jeung urang. Urang kuari teh keur lain lalagaan ieu teh menghadapi Amerika teh. Beuh, Indonesia mah geus bertekuk lutut. Tapi di luar negeri anti Amerika geus nampak luar biasa. Sanajan ditincakan Irak tetap rakyat anti Amerika, tidak akan diserahkan negara secuil pun terhadap Amerika. Termasuk Libya sanajan geus diacak-acak ku Amerika, cek rakyat Libya anti Amerika, tidak akan kuserahkan secuil pun negara Libya terhadap Amerika. Nu mantak dibom deui kedutaan Amerika na kurang Libya acak-acakan kuari. Aya pembuatan film, film, film Kangjeng Nabi Muhammad baheula mah pajar isa demi si baheula mah. Kuari, kuari aya pembuatan film ieu Kangjeng Nabina nampak. Begitu nampak ternyata pelecehan, dibom kedutaan Amerika di Libya. Satu suara Irak, Iran, wabeh. Ieu mah lamun diteruskan kuari pemberitaan anak bisa perang dunia, perang agama, ieu mah lain lalagaan kuari. Di Indonesia kuari geus satu dua geus mengetahui, ngan henteu dipublikeun bae. Lamun ieu dipublikeun hudang ujianana. Ah, kiai-kiai ujianana mah titah santrina, kiai na mah engke bae. Ya Allah, ya Rabbi. Dunia geus hudang ieu. Lain lalagaan ieu mah lamun geus pelecehan terhadap Kangjeng Nabi, saha nu teu hudang, saha nu teu marudah, pangheulana marudah nu kamari ieu perang jeung Belanda. Aki-aki nu umur 90 tahun geus kieu bae nya mah. Aing mah teu perang ge tereh paeh ieu cak nya teh. Ye, ulah disangka lamun geus pelecehan ka Kangjeng Nabi urang ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika kuali dilecehkeun mun teu hudang. Nu mabok ge hujanan hudang sial meureun ta Amerika. Oh, Amerika na lurah pantaugeun habek. Eta ketang kepanjangan tangan Amerika. Ieu mah lain lalagaan ieu mah. Geus dibom, kuari geus diarahkeun deui pembomanana ke kedutaan Amerika nu aya di salah satu negara. Moal dicaritakeun ku kula. Je, kuari geus acak-acakan. Nu paehna opat, anu rumah sakitna ambalaya. Kedutaan Amerika di Libya dibom make roket. Ya, emang kumaha gitu. Tah ieu kuari keur ka Indonesia, keur ngome janggot SBY. Tenang ye. Aduh, ampun aing, Masya Allah karim. Nah, iya, iya, ayat ieu nu mantak rahimallahu abdan tadabbara hadhil ayat. Allah mere welas asih ka jelema anu mikir jeung nginget-nginget kana ieu ayat. Lantaran lamun kurang ditadabur, dipikir, urang bakal mengarah kana tobat, loba maca istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun urang boga anak, anak bejaan sing hadeceng gitu, lantaran ieu keur fatahna alaihim abwaaba kulli syai', besi ka dituna akhadnahum bagtatan, sing hadeceng. Adapun urusan Allah, urusan Allah. Ngan urang ai geus tobat mah tuh ngeunaheun bae. Sing hade ka tetangga urang anu judi teh, sing hade, sing hade. Ja ieu mah geus teu bisa temempan ku sungut kiai, geus temempan ku Gusti Allah. Ieu mah geus tinggal nyiksa we cak Gusti Allah. Ai sia ku utusan aing ulama-ulama temempan ku aing na bae geus temempan. Cak nya mah naon dek lupat ka mana sia ku aing digempakeun deui sia. Akhadnahum bagtatan, naudzubillah min. Mantak geus bae lah, batur mah teu ngadarengekeun, urang bae nu ngadenge. Lobakeun urang istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, salurkeun fasilitas nu aya di urang pake syiar al agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu dibere ilmu, tanjirkeun melalui ilmu. Nu bere tanaga, tanjirkeun melalui tanaga. Nu dibere wawasan, tanjirkeun agama melalui wawasan. Nu dibere wilayah, tanjirkeun agama melalui wilayah. Anu dibere harta, tanjirkeun agama melalui harta. Eta fasilitas pamere Allah jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaya puji tangtu ka Gusti Allah nu mangeranan alam kabeh. Hartina puji ka Gusti teh lantaran ditulunganna para rasul, dirusakna para kafirin ku Gusti Allah. Setelah teu daya teu upaya, salila urang berdaya, urang kudu ngalaksanakeun daya jeung kekuatan urang, kerahkeun daya jeung kekuatan urang untuk melawan musuh-musuh Allah. Ketika urang teu berdaya, tetapi urang teh geus terjepit jasa, doa ka Gusti Allah. Allah Maha uninga ke Allah anu nurunkeun azab langsung sekaligus kitu bae geus hese-hese. Kuari di Jakarta atau pemilihan gubernur teh geus mulai kafir. Coba eta deuk kumaha sagoreng-gorengna, ai muslim mah pan rada deres, pas bagus-bagus kafir pan musuh. Walan tardo angkal yahudu walan nasor hatta tattabi'a millatahum. Ngaran kafir mah musuh bae sajahat-jahatna nu muslim, lantaran eta mah maksiat ngaranna. Ta eta pan geus mulai diduet-duetkeun kos itu. Eta kakara hiji, encan ka negara, ka daerah-daerah nu sejen geus jeung calon-calon ge nu bararagus deui. Ieu ieu mah tinggal fatahna alaihim abwaaba kulli syai', kadituna akhadnahum bag, naudzubillah min dzalik. Geus teu daya teu upaya, engke bakal aya bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Deuleu dina alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashabul fil. Geus teu daya teu upaya nu ngajagaan Baitullah, serahkeun ku nu ngajagaan aja nu Gusti, abdi mah ngan sakadar ngurusan abdi bae jeung urusan onta abdi. Atuh ai Baitullah mah nu Gusti, mangga teges-teges ta kawasa teh ya turun pan burung ababil kitu bae urang mah. Tah ieu selalu kitu jeung kidungan teu meunang kitu bae, memehna tetep kudu berupaya urang ngalawan sekuat tenaga. Ketika nyana aksi nyieun seserang-serangan atau nyana aya aksi pelecehan-pelecehan seperti film dan lain sebagainya, ya otomatis nu mentak urang kuari encan kukumaha di luar negeri mah geus pohara, memehna tetep urang ngadoakeun ke ahli-ahli Allah seagama urang nu aya di luar negeri, baik nu di Libya, di Irak, di Iran gitu, di Saudi Arabia, Yaman dan lain sebagainya, Timur Tengah seagama atau di urang kabehan seagama. Urang ngadoa mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, diberi keistimaha istiqomahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, sehingga tetap agama Allah tetap jaya, agama Allah tetap luhur melalui ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Bibarakati ummil Quran, Al-Fatihah. Salam gol idza ra'aitumullaha ta'ala yu'til ibad ma yasha'una ala ma'asihim. Fa inna dzalik istidrajun minhu lahum. Ngeri jasa di mana aranjeun ningali neuleuh kanyataan Gusti Allah mere ka hamba-hamba ka manusa-manusa maya sauna sakumaha kahayangna dibere bari netepan kana maksiat. Maksiat terus tapi dibere curcor. Maksiat terus tapi terus bae kamahmuran ditambah-tambah ku Gusti Allah. Eta teh fa inna madzalika istidrajun minhu, eta teh istidraj di Gusti Allah. Baik secara keseluruhan ku urang kasaksian ku ari di negara urang maupun perorangan si eta teh jamabok jajudi tapi pan dibere bae padahal mah jazinah bae istidraj moal kebal deui deleukeun. Deleukeun. Kuari aya lurah jual beli 2 kali 3 kali terus bae pamajikan ge leuwih ti 4 5 genep terus bae. Ya cak jara jateu naon teu salah teu naon moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel moal kebel. Ya tuh tinggal didelegeun bae kasaksian ge ku urang emang mah istidraj ti Gusti Allah. Lain nyana nu belah kamari ieu ge contoh geus loba jasa. Contoh lurah nu ngaraingkuk. Kuari geus teu daya teu upaya jangan buah deg jasa kuari. Eta moal kebel. Moal kebel lain lurah bae kabeh jeung imam mamum-mamumna. Jeung mamumna moal kebel mun teu gegeraan istighfar sia-sia ada ngamakmum ka dinya. Di calo-calo moal kebel deleukeun geus rarangsadan calo nu ti heula ge kuari boga teu boga sapeda kempes-kempes acan jalo bajasa. Boh kamari ieu mah mobilna nu mewah nu herang teh anu nyana. Tuh bangunan anu agreng teh anu nyana. Kuari anggeus. Lamun salah. Sing ada tah lamun salah. Aduh. Mantan camat anu baheulana istimewa jasa kerja di camat buadeg jasa nu teu bisa ditanya ku rakyatna. Kuari geus kolot ngaringkuk bae imah saaya-aya kendaraan teu gablek paeh geus teu bisa teu boga naon ibadah henteu. Jaloba jasa camat teu kudu dicerok teu kudu diomongkeun ku kula teu kudu. Janyaraho mamang ge leuwih nyaho malah mah. Ja dulur mah amang pan camat na ge. Je teu jaloba jasa eta teh istidraj sing hade. Tah eta keur nyaritakeun batur kuari sing hade ka diri urang oh aing besi diistidraj bae lamun dibere kokocoran ku Gusti Allah harta loba jasa kemudian ieu aingna teu ibadah istidraj berarti. Lamun urang na ibadah dikocoran nah ieu mah pangbubungah ti Gusti Allah. Nah nu mantak sing hade loba jasa berarti nu ku urang kadeuleu istidraj ti Gusti Allah teh mantak sing hade. Cekasan nyaritakeun wallahi ma ahadun minan nas basatallahu lahu fid dunya falam yakhaf ayakuna qad mukira lahu fiha illa kana qad naqasa amaluhu ajaza ra'yuh. Teu aya hiji jelema ti manusia dijembarkeun ku Gusti Allah dunyana tapi teu sieuneun bahwa eta adalah tipuan ti Gusti Allah istidraj ti Gusti Allah berarti nyana teh kurang amal jeung kurang pemikiran moal kebal deui bakal kena siksa ti Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi sing hade jasa sing hade. Tinggal urang kuari nu cicing bae kiai ustad sok kadatangan jelema nu kararitu pan. Kiai mah tuh datang bae paranti kokosed. Atuh paranti kokosed deuk pilkada datang ka kiai geus jadi atuh jauhan kiai kokosed ngaranna tinggal kotorna bae kiai. Tengetkeun ku sia kiai. Lah cenah kiai uci geus atuh aing mah lain kiai ja calo aing mah. Sing hade urang babarengan ya sing hade negara negara nu sejen mah kajeun rusaknya asal urang Tangerang bae. Pan cenah rusak atuh geus rusak lain lain kajeun rusak jasa. Yuh pugu Tangerang pangrusakna. Pangrusakna teh Tangerang ieu lain lalagaan. Masya Allah karim ngajabreg ambalaya. Tah ku hari urang mun kadatangan jelema nu kitu kumaha ja osok kadatanganan. Mendak inget ka dongeng Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa diwahyuan ku Gusti Allah Musa, "Idza ra'aital faqra muqbilan faqul marhaban bi syi'ari sholihin." Di mana anjeun neuleuh jelema fakir datang ka anjeun, sambut marhaban bi syi'ari sholihin, sambut sambut sambut. Mun aya jelema fakir komo ahli ibadah, sambut ku anjeun eta teh anjeun teh keur kadatangan syi'ari sholihin. Coba kiai aya nu nyambut nu fakir. Namun aya kiai na keur ngedeng bae gitu. Waalaikum. Ka pamajikan saya teh coba. Eta mah tetangga anu miskin teh bejakeun keur istirahat. Istirahat. Jeung sayupon-sayupon. Masya Allah. Ieu urang can bisa jadi kiai ge can bisa. Can bisa urang keur kieu. Waalaikum. Waalaikum. Saya tak. Itu mah nini nini cenah. Nini nina nya bangun mawa kempleng tong menta-menta bejakeun keur sare. Sare. Can bisa jadi kieu. Teu bisa nyambut. Assalamualaikum. Waalaikum. Ka anakna coba deuleu sa. Aja eta mah cenah bangunna santri. Geus kolot apa berak rada kolot. Kanyohan santri sa. Calanana panjang, sampingna ka luhur. Oh, Cianjur ya kajian kukumaha ge. Cianjur ya bae kajian kukumaha ge. Naik naon nih kadinya na? Bu, kesangan bah. Tidak istirahat bae lagi. Ditegor si aku Gusti Allah. Ditegor. Ja urang dititah ge kuduna marhaban bisyi'aris sholihin mun aya nu kos kitu. Ah, masyaallah. Marhaban ya ahlallah, marhaban. Tangkep urang. Oh, cegek. Aduh, hese jasa hirup teh Gusti. Sebab kiai mah keur didelekeun ku Allah, kiai mah. Sebab dibere ilmu titip aing ilmu ka sia kiai. Sia menang ngadapang menang nangkup di pondok pesantren 15 tahun gunakeun ku ari keur didelekeun mantak ulama Inggris jasa ge. Keur didelekeun sia ka mana hate sia coba ketika datang mantak ka imah kiai mah macem-macem nu datang teh ti mimiti nu waras datang ka nu edana ya. Aya ka imah kiai mah datang nu edan maju sakali nu datang rombongan nu edan. Masya Allah, ih kumaha menyikapina awas keur didelekeun ku Gusti Allah. Je mang kumaha eta teh utusan Allah. Nek dikumahakeun ieu tah eta datang-datang ti mimiti nu susah kuduna mah marhaban marhaban sambut. Duh, nu miskin mah datang cari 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 gitu. Cai nginumna gelek lek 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 lek. Oh, kurang kene tambah. Tambah. Sak anu pelayana santri geus eueuh deui cenah teh teh mah cai sumur. Geus cenah mah asal cai bae geus habek. Teu kudu nu amis-amis nu kitu ieu. Sambut. Bu, Masya Allah geus dibere cai ge geus bunga jasa komo diajak dahar geus katarimakeun jasa. Ieu teh lain sakadar sakitu cak Gusti Allah neuleukeun. Bagus ya nyambut tambah aing nang aing ngiriman teh. Mantak ka Kangjeng Nabi Musa mah kos kitu marhaban bisyi'aris sholihin. Datang nu miskin teh kudu bunga, datang nu pakir kudu bunga. Di aku pangleuwih ngakuna nu pakir jeung nu miskin. Mantak lamun aya kiai ngahormat ka camat salah, ngahormat ka bupati salah. Naon? Sebab kiai mah keur magahan rakyat leutik. Ketika nyana berdampingan bangga jeung bupati cak bapak-bapana santri jeuh aing nyana dihormat aing aing henteu balik sia. Cak bapana balik ulah mondok di dinya. Kurang tuh aing aing teu dihormat datang ka dinya. Puguh nyana dikiaikeun ge ku aya anak-anak aing mondok di dinya. Nyana na teu ngahormat ka aing, pona aing mah kesangan bae ka dieu pan. Leumpang naik ojek. Waktu pada itu mah dihormat jasa aing teu ditanya-tanya acan. Balik ceng, pindah mondokna. Awas ya, nang saha eta nang Allah. Salah ngacak ke kiaina. Puguhnya nama magahan ge rakyat leutik. Lip bera beja berbabah ya bagan ceng. Ya eueuh coba anak camat nu mondok. Eueuh anak camat nu mondok, eueuh anak bupati nu atuh anak itu biasa bae atuh. Ja urang dikiaikeun so teh ku rakyat. Ku nu leutik beja berba aba teh berta bata beja berbata beja berta bata. Mim jabarta tama jalan mata sinjaresia juara mata sia. Nah, kuari Musa wa idza ra'aital ghaniya muqbilan ilaika faqul dzambun ujjilat uqubatu. Di mana aya nu datang ke anjeun jelema sugih menghadap ke anjeun sambut ku ucapan dzambun ujjilat uqubatu. Dosa anu moal kebal deui bakal kena siksa. Mun aya nu sugih kos kitu. Kangjeng Nabi Musa merenung, ya Allah ya Rabbi, apakah seluruh nu sugih kudu kitu? Ucapkeun nama kitu ngan haju deketan coba nu sugih Musa. Baik di kalangan pemerintah maupun di kalangan rakyat mun aya nu sugih deketan. Geus dideketan kumaha? Ajak coba titah nangtungkeun syiarus sholihin sarua jeung pakir. Lamun pakir dan jadikan agama ku syiarus sholihin ku pakirna. Lamun nu sugih ajak titah Kedah nganjeurkeun syiar salihin ku sugihna. Ajak deketan ku maneh. Geus dideketan, dipentet titah meulikeun mobil. Ulah. Tah eta nu salah teh kos kitu. Aya kunaon tuh ajak coba ngabangun masjid. Mun daekeun teruskeun babaturanana. Ajak coba ngabangun pondok pesantren. Mun daekeun terus babaturanana. Musa ajak coba ngabangun syiar-syiar agama aing. Majelis taklim mun daekeun terus. Mun jana teu daekeun ulah, ulah dibaturan tah mah atuh. Berarti ngan pamer doang hartana. Tah eta di zaman Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa dibere wahyu model kos kitu. Tah eta teh dibejakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad, tiru ku urang. Kuari lamun aya datang bupati sambut ku urang. Zambun ujilat uqubatu. Wah, Bapak Bupati, dosa yang tidak akan lama lagi akan disiksa. Sial cak bupati teh. Tenang dulu. Ini mah bahasa dari Allah. Ini bahasa dari Allah, bukan dari saya. Saya hanya menyambung lidah. Balik aing cak jana. Keke heula ih. Terus kudu balik masuk perwitan ih sok mah perawan. Deketan ke orang bupati, coba ajak, Pak, ya. Di kampung saya lagi ngebangun masjid. Ukurannya sekitar 40 ke 40. Nah, ini sekarang lagi dibangun, mau ngecor baru 40%. Sekarang mau ngecor, kalau Bapak berkenan untuk menyumbang, nah ini saya harapkan sumbangan dari Bapak. Mah bupatina, ah dari uang saya. Nih, deketan tak bupati kos gitu. Deketan tak. Lamun cak bupati nanti tunggu APBD dulu, jauhan tak bupati kos gitu. Jauhan tak. Mana kenang-kenangan bupati di Tangerang ngabangun masjid mana? Tinggal gitu bae. Mana kenang-kenangan Pak Bupati pribadi nu ngabangun masjid taklim? Gitu bae. Mun nyana bagus deketan, mun nyana henteu jauhan. Lain cak sungut kula, cak sungut Allah. Kula mah ngabedakeun doang. Lain di Tangerang mah Serang. Lain di Serang mah Pandeglang. Ieu mah sakadar nyaho bae jang moal ieu. Ngaji eta urang ngaranna. Eta keur carita bupati, gubernur dan lain sebagainya. Ulah ti APBD ti dirina ja sugih. Tah kuari pengusaha datang ka urang. Oh, nyaritakeun nya. Batu bara punya saya. Batu bantar punya saya juga. Waduh, geus pohara sih buka batu bantar Serang meureun ka dinya. Wah, kabeh nu nyana kabeh. Wah, berarti pengusaha luar biasa. Wow, saya beli apa namanya alat beratnya langsung dari Jepang. Saya turunkan ke sana. Kerja sama saya dengan pemerintah dan gubernur di sana. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Yang ini yang di sana dikirim ke Australia, yang di sana dikirim ke Amerika, yang di sana dikirim tuh ke situ tuh ke Mauk tuh untuk ke apa namanya? Itu L PTU itu saya punya itu. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Sambut kurang zambun. Ujilat uqubat. Dosa nu moal kebel deui disiksa. Kan kadangena lain deui cek jana teu ngeunaheun ieu. Kaheula tenang heula. Eta mah ucapan Allah jati tah kitu ka Kangjeng Nabi Musa. Lamun nu susah, nu susah, aya nu susah, aya kiai susah, aya ustad susah. Jeung kiai-kiai mah geus bae sambut datah Musa cak Gusti Allah marhaban bi syi'aris sholihin. Mun aya kiai nu mana bae ti mana bae geus bae sambut. Bahasana eta kos kitu tak bahasana marhaban bi syi'aris sholihin. Sono urang ngobrol hayu urang teh. Nah eta jeung ahli-ahli agama jeung nu susah kararitu. Mun nu sugih bahasana omongkeun zambun ujilat uqubat. Heh sia aing cana naon geus diomong kos kitu. Mun paeh bal kebel ieu kahisaban. Dunia mah halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Iqabun moal kebel mun bapa paeh kahisab kajian ku kumaha ge. Jalain cak kula jak cek nabi tah. Kula mangan nyaritakeun doang. Ulah loba omong ieu motor bae moal teh di motor. Begitu dibere motor marhaban bisyari sholih. Weh tolol. Datang nu sugih mah boh luar biasa nu susah diantepkeun. Ieu kiai bangkawarah ieu nu kos. Aju kudu kumaha? Nah, kuari pengusaha deketan ku urang, deketan. Deketan teh ulah hayang jang diri sorangan. Jadi diri sorangan mah geus dijamin ku Gusti Allah, dahar nginum engke ge aya bae nu mawana cucurut bakal engke. Ulah sieun beurit marawan kadinya, ucing marawan kadinya. Ye, atuh tah mah geus pokona kitu bae geus ti Gusti Allah. Allah Maha Kawasa, jelema nganang karak bae. Dah cak Gusti Allah eueuh nu mere atuh maung pun mang mawakeun ka dinya roti. Di jejelana ge ku maung. Masya Allah, ulah sieun-sieun. Atuh komo urang loba jelema. Meureunnanan mau ngarupa anak urang. Ku anak urang padahal mah maung eta. Kan emang maung, maung jadinya sok ngakolan bapak. Sok menta maksa eta maung ngaran. Teh teh kos kitu deketan, ajak Musa cek Gusti Allah. Yuk ngenteng menang ngomong teu kudu ngomong. Ajak ke masjid, ajak ke majelis taklim, ajak ke pondok pesantren mun nya haju ngomong layak ya dibangun, siap kula ngabangun deketan ta nu sugih sebab eta nu sugih ge termasuk kana syiaris solihin. Tinggal kuari mah bergerakna di syiaris solihin apa henteu nu susah mah bergerak teh ngun kasusahanana bae nya mah geus boga tanda syiaris solihin, tapi iya ya nu sugih ti mimiti pejabat, pemborong, pengusaha dan lain sebagainya nyana aya eueuh arah kadinya satungtung aya baturan satungtung eueuh cuekeun bae mah tak naon sih. Tah eta kos kitu teu bisa tak kiai teh hook hook lulumayanan aya jisamsu jisamsuan eta asal geus kos kitu bae ditegor ku Allah, hei sia mah lain titah kitu, titah nyukseskeun agama, lain haju hayang barang batur. Tanta mah sugih-sugih batur kunaon sia haju hayang. Engke lamun sia hayang ketika nyana teu meres sia bendu. Atuh kunaon ngabenduan dia eta mah nu nyana. Tah eta kos kitu nasihat ka Kangjeng Nabi Musa alaihis salam. Masya Allah, awas nalika urang engke ku Gusti Allah ditegor terakhir keur bubungahan beunang kabeh bakal faidahum mublisun faquti'a adabirul qaum, maka dicabut akhirna kaum, dipotongkeun, dipenggaskeun alladzina zalamu eta jelema nu zarolim kabeh tungtungna dibeakeun kabeh eta mah engke bakalna dibeakeun kabeh. Lamun tangkal kayu ngan sakadar pang-pangna doang diragajian ditutuhan sirungan deui. Tangkal kayu kuari tak tangkalna kadang sirungan deui sanajan jadi lambat. Kuari dihandap, dihandap tetep aya keneh nu sirungan deui, tapi ieu mah geus dicabut jeung akar-akarna. Faquti adabirul qaumil ladzina dicabut langsung ku Gusti Allah jeung akar-akarna. Mun nisbat di tangkal kayu geus moal sirungan deui. Kitu kene jelema zalim cabut ku Gusti Allah moal sirungan deui. Abu Jahal cabut, Fir'aun cabut, Namrud cabut, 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 dicabut bae ku Gusti Allah. Ieu teh melalui rakyat engke aya nu melalui Gusti Allah langsung siksa ku Gusti Allah, cabut ku Gusti Allah. Tah ieu pencabutan-pencabutan kitu teh kadeuleuna mah melalui tangan masyarakat, hakikat ti Gusti Allah. Mun geus teu bisa ku kitu langsung ku Gusti Allah, tsunami keun deui, gempa keun deui, cabut ku Gusti Allah. Contoh nu baraheula geus. Tinggal kuari urang keur berhadapan jeung Amerika. Beuh, Amerika mah poho aja jasa ieu teh jeung urang. Urang kuari teh keur lain lalagaan itu menghadapi Amerika teh. Beuh, Indonesia mah geus bertekuk lutut. Tapi di luar negeri anti Amerikana geus nampak luar biasa. Sanajan ditincakan Irak tetap rakyat anti Amerika, tidak akan diserahkan negara secuil pun terhadap Amerika. Termasuk Libya sanajan geus diacak-acak ku Amerika, cek rakyat Libya anti Amerika, tidak akan kuserahkan secuil pun negara Libya terhadap Amerika. Nu mantak dibom deui kedutaan Amerika na kurang Libya, acak-acakan kuari. Aya pembuatan film, film, film Kangjeng Nabi Muhammad baheula mah pajar isa demi si baheula mah. Kuari, kuari aya pembuatan film, ieu Kangjeng Nabina nampak. Begitu nampak ternyata pelecehan, dibom kedutaan Amerika di Libya. Satu suara Irak, Iran, wabeh. Ieu mah lamun diteruskan kuari pemberitaanana bisa perang dunia, perang agama, ieu mah lain lalagaan kuari. Di Indonesia kuari geus satu dua geus mengetahui. Ngan henteu dipublikeun bae, lamun ieu dipublikeun hudang ujianana. Ah, kiai-kiai ujianana mah titah santrina, kiai na mah engke bae. Ya Allah, ya Rabbi. Dunia geus hudang ieu. Lain lalagaan ieu mah, lamun geus pelecehan terhadap Kangjeng Nabi, saha nu teu hudang, saha nu teu marudah, pangheulana marudah nu kamari ieu perang jeung Belanda. Aki-aki nu umur 90 tahun geus kieu bae nya mah. Aing mah teu perang ge tereh bae ieu cak nya teh. Ye, ulah disangka lamun geus pelecehan ka Kangjeng Nabi urang ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika kuali dilecehkeun mun teu hudang. Nu mabok hujanan hudang sial meureun teh Amerika. Oh, Amerika na lurah pantogeun habek. Dia eta ketang kepanjangan tangan Amerika. Ieu mah lain lalagaan ieu mah. Geus dibom, kuari geus diarahkeun deui pembomanana ke kedutaan Amerika nu aya di salah satu negara. Balik caritakeun ku kula. Je, kuari geus acak-acakan. Nu paehna opat, anu rumah sakitna ambalaya. Kedutaan Amerika di Libya dibom make roket. Ya, emang kumaha gitu. Tah ieu kuari keur ka Indonesia, keur ngome janggot SBY. Tenang ye. Aduh, ampun aing, Masya Allah karim. Nah, iya, iya, ayat ieu nu mantak rahimallahu abdan tadabbara hadhil ayat. Allah mere welas asih ka jelema anu mikir jeung nginget-nginget kana ieu ayat. Lantaran lamun kurang ditadabur, dipikir, urang bakal mengarah kana tobat, loba maca istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun urang boga anak, anak bejaan sing hade ceng gitu, lantaran ieu keur fatahna alaihim abwaaba kulli syai', besi ka dituna akhadnahum bagtatan, sing hade ceng. Adapun urusan Allah, urusan Allah. Ngan urang ai geus tobat mah tuh ngeunaheun bae. Sing hade ka tetangga urang anu judi teh, sing hade, sing hade. Ja ieu mah geus teu bisa temempan ku sungut kiai, geus temempan ku Gusti Allah. Ieu mah geus tinggal nyiksa we cak Gusti Allah. Ai sia ku utusan aing ulama-ulama temempan ku aing na bae geus temempan. Cak nya mah naon dek lupat ka mana sia ku aing digempakeun deui sia. Akhadnahum bagtatan, naudzubillah min. Mantak geus bae lah, batur mah teu ngadarengekeun, urang bae nu ngadenge. Lobakeun urang istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, salurkeun fasilitas nu aya di urang pake syiar al agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu dibere ilmu tanjirkeun melalui ilmu, nu bere tanaga tanjirkeun melalui tanaga, nu dibere wawasan tanjirkeun agama melalui wawasan, nu dibere wilayah tanjirkeun agama melalui wilayah, anu dibere harta tanjirkeun agama melalui harta. Eta fasilitas pamere Allah jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaya puji tangtu ka Gusti Allah nu mangeranan alam kabeh. Hartina puji ka Gusti teh lantaran ditulunganna para rasul, dirusakna para kafirin ku Gusti Allah setelah teu daya teu upaya. Salila urang berdaya, urang kudu ngalaksanakeun daya jeung kekuatan urang, kerahkeun daya jeung kekuatan urang untuk melawan musuh-musuh Allah. Ketika urang teu berdaya tetapi urang teh geus terjepit jasa, doa ka Gusti Allah. Allah Maha uninga ke Allah anu nurunkeun azab langsung sekaligus kitu bae geus hese-hese. Kuari di Jakarta atau pemilihan gubernur teh geus mulai kafir. Coba eta deuk kumaha sagoreng-gorengna ai muslim mah pan rada deres, pas bagus-bagus kafir pan musuh. Walan tardo angkal yahudu walan nasor hatta tattabi'a millatahum. Ngaran kafir mah musuh bae sajahat-jahatna nu muslim, lantaran eta mah maksiat ngaranna. Ta eta pan geus mulai diduet-duetkeun kos karar itu. Eta kakara hiji, encan ka negara, ka daerah-daerah nu sejen geus jeung calon-calon ge nu bararagus deui. Ieu ieu mah tinggal fatahna alaihim abwaaba kulli syai', kadituna akhadnahum bag, naudzubillah min dzalik. Geus teu daya teu upaya, engke bakal aya bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Deuleu dina alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashabul fil. Geus teu daya teu upaya nu ngajagaan Baitullah, serahkeun ku nu ngajagaan aja nu Gusti, abdi mah ngan sakadar ngurusan abdi bae jeung urusan onta abdi. Atuh ai Baitullah mah nu Gusti, mangga teges-teges ta kawasa teh turun pan burung ababil kitu bae urang mah. Tah ieu selalu kitu jeung kitu, ngan teu meunang kitu bae, memehna tetep kudu berupaya urang ngalawan sekuat tenaga. Ketika nyana aksi nyeun seserang-serangan atau nyana aya aksi pelecehan-pelecehan seperti film dan lain sebagainya, ya otomatis nu mentak urang kuari encan kukumaha di luar negeri mah geus pohara, memehna tetep urang ngadoakeun ke ahli-ahli Allah seagama urang nu aya di luar negeri, baik nu di Libya, di Irak, di Iran gitu, di Saudi Arabia, Yaman dan lain sebagainya, Timur Tengah seagama atau di urang kabehan seagama. Urang ngadoa mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah. Urang teh pan aya dua malaikat disebut malaikat hafazah. Di katuhu aya, di kenca aya. Ke asal maghrib asar Nu ieu naik ke turun jang nu peuting disip sarua malaikat ge disip. Aya sip 2 nya ge sarua. Oh, malaikat peuting-peuting, malaikat berang-berang ya taqabuna silih ganti nu berang-berang nu peuting-peuting. Ta eta teh malaikat hafagoh ngaranna atawa sok disebut kiramul katibin. Malaikat pencatat-pencatat. Ta eta malaikat pencatat teh moal pisah-pisah jeung urang kecuali tilu. Hiji ketika urang junub. Ketika orang junub malaikat hafazoh atau kiramul katibin ngajauhan urang. Sebab kaambeuna hangru awak urang mun urang junub. Mantak urang lamun hayang dibarengan sanajan, sanajan, sanajan urang kitu junub wudu urang enggak masalah. Tuduh abeh malaikat tetep aya di urang. Nomor kedua ketika goit. Ketika urang ngising malaikat embungeun. Embungeun cek aing embung ka tempat bau-bau kos kitu cek malaikat lain paranti atuh aing mah embung nya nungguan di tukang di luar. Ke lamun urang geus beres ngising nak karak. Nomor katilu ketika urang jima jeung pamajikan. Ketika urang jima jeung pamajikan nyana mundur sebab nyana embungeun kos kitu. Embung aing mah kos kitu mah oh, urusan sia atuh kos kitu mah. Wah beres tah eta malaikat embungeun. Nah, disalian eta terus bae jeung urang naon bae dicatet. Tak ieu mentak istahyu cek Kangjeng Nabi. Sing isin maraneh kabeh ka malaikat nu aya digigireun maneh. Geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang sing isin. Ulah sok sataranjang-sataranjang sebab jana embungeun ngabarengan urang sataranjang. Lamun aya jelema make celana pokek saki eta malaikat ngajauhan embungeun. Bung jaga aing mah neuleuh-neuleuh kos kitu tah teu hayang kontak mula rapi tuh kan. Ya wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa kembali na kanyana keneh. Nyana musyrik jang nyana, nyana kafir jang nyana, nyana munafik jang nyana, nyana maksiat jang nyana. Wala taziru wizra ukhra wala taziru waziratun wizra ukhra. Wala taziru mual bisa nanggung nafsu awak-awakan waziratun anu berdosa wizra ukhra kana dosa nu sejen boro-boro nanggung nu batur puguh nu nyana ge setengah egeug. Dosa nyana, dosa nyana, dosa urang teu bisa dosa urang ditanggung ku nyana boro-boro dosa atuh cangkilang di urang ge kuari urang dek ka Mekah rebo urang babawaan tas gede geus puguh di kabin, kemudian atuh tas leutik, tas leutik ge aya dua, kemudian tas paspor di dieu hiji, bebelian segala kapal segala naon boh rebo sakumaha aduh tas balik di Vietnam balik di Mekah tah. Ieu teh babawaan nu katuhu aya nu kenca aya nu digantungkeun di dieu aya boro-boro ndek ngabantuan nu sejen puguh nu nyana ge teu kabawa. Tah ieu keur carita babawaan di dunia bae, di dunia teu bisa atawa aya jelema manggul geus sakintal nu urang sakintal deui pangmanggulkeun deuk kumaha manggulna puguh aing ge ieu sakintal teu kabawa kabeh sakana ieu aya keneh ditunda sia yang dipangmaokeun teu bisa. Tah eta keur carita babawaan bae kos kitu. Nah ieu di akhirat dosa urang ku urang, dosa batur ku batur teu bisa, dosa batur ditemleukeun ka urang, dosa urang ditemleukeun ka batur teu bisa. Wala taziru wala taziru teu bisa nanggung awak-awakan nu berdosa nanggung kana dosa nu sejen teu bisa ku sorangan bae eta mah. Masya Allah malah mah kahadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim. Urang puasa, urang salat, urang zakat, urang haji, tetapi ternyata urang pernah ngazolim batur. Nah yang ke di akhirat di sidang Begitu di sidang teh salat urang bagus, zakat urang bagus, segala rupa urang bagus, jol bae jelema anu dizolim ku urang teh neluh misalna urang, nampiling misalna urang, najong misalna urang, ngomong atau urang nyaga caprak di hareupeun batur, datang ka batur teu ngeunaheun, atawa modal pamarentah aya jelema ieu boga bangunan di dieu, kemudian atuh ieu teh kena planning pemerintah tanpa diganti gaet bae pemerintah zolim ngaranna, eta kan zolim nu kitu ngaranna. Kata orang boga taneuh kemudian dicokot ku batur, tah eta zolim ngaranna. Urang mah puasa, urang mah salat, urang mah zakat, tapi aya taneuh batur dicokot ku urang. Ah, sia sing hade di akhirat timbang. Begitu ditimbang bagus, jol aya jelema. Malaikat ya. Kumaha eta amalna bagus? Alhamdulillah bagus. Ieu tinggal ka sorga bae. Deuleu buku nu hijina. Periksa. Periksa. Nah, aya catatan zalim. Oh bener. Taneuh abdi direbut ku nyana. Ieu hak abdi wawarisan ti abah. Kemudian ku nyana bae dicokot, abdi geus merengek-rengek, abdi boga anak, boga incu. Abdi teh hayang ngajual demi untuk kelangsungan kehidupan anak pamajikan jeung incu abdi, tapi dikuasai ku nyana. Zalim, perhitungkan malaikat. Perhitungkan. Di dunia abdi teu bisa memperhitungkan lantaran nyana gagah jasa. Teu meunang cara golok geus aya di bibir abdi. Jawara jana mah kuari jajawaran, hai siap pokona mah. Hah, tanah abdi, ayo hitung. Hitung. Tet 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 tet. Jadi kumaha tuh? Ah, perhitungkeun kumaha mistina ieu kumaha. Waduh, ieu mah kazoliman ieu. Nah, geus kieu kudu kumaha teh ieu? Kahadeannya nah kadieukeun. Salat kakak cokot ku adi. Haji kakak dicokot ku adi. Jazolim taneuh teh sahektar makan pan. Oh. Kali 5 juta pan semeter na beuh luar biasa. Di mana 5 juta? Lah ngomong lah 5 juta bae heulana. Tuh kan. Wah, dicokotan kabeh tinggal kakana bae. Atuh beak ieu mah. Beak itu kabeh. Bahkan cek malaikat kabeh ieu kahadean geus dibikeun ka dieu masih kurang keneh. Nah, lamun kurang keneh kos kitu kagorengan abdi teu beuleuhkeun ka nyana. Kabagusan gajaran-gajaran kakak cokot ka adi, yeuh kagorengan adi lantaran kurang keneh ieu bae. Ya, naon kitu ngaranna dosa-dosa adi lah bikeun ka nyana. Geur mah dicokot kahadeanana diteumbeuhan ku dosa, muflis ngaranna. Cek Kangjeng Nabi manil muflisanu muflis nu muflis mah engke nu datang di akhirat gajaranana dibikeun ka nu ngazolim. Dah, naon kitu ngaranna dosa nu zalim dibikeun ka nyana. Yes, tinggal nyana nu ka neraka, tinggal ieu bae ngeunaheun si adina. Ai surah. Dadah kakak sorga. Tinggal kakakna bae ngelenceng ka neraka. Tah eta mun carita jeung kakak, carita jeung tetangga, carita jeung dulu. Mentek ngeunaheun urang mah lamun kos kitu aya nu dicokot ku batur. Hah, asal bisa mawana bae sia. Di akhirat sia ku aing. Geus beres. Nu urang tetep nu urang, urang boga motor jalaina ngeridit ieu mah aing meuli asli jasa cokot ku batur, tinggal urang mah hak hak bae. Laporan ke polisi engkena bakalna waduh leungit embe kudu bayar ku sapi mah bakal. Polisi di Indonesia mah kos kitu leungit embe urang bayar ku sapi malah geus aing ngomong. Ka kiai bae geus, ka kiai ge atuh sapira kiai lah nyaho manjur nyaho teu doana geus. Beres geus bae itu nenangkeun pikiran bae geus dah geus sama kuang ke bae di akhirat. Nah, engke di akhirat timbang malaikat poswan saya mana? Poswan, poswan. Poswan saya hilang jam 3 tidak ada. Emang jam 3, jam 2 mah main bola keneh kula neuleuh. Si emang nonton main bola. Jam 3 beureun pamalinganna milu jeung kula main bola eta jeung kumaha ge milu nonton. Ya, poswan heuh. Endek lompat ka mana? Tat, aya catatanana di mana? Berdasarkan laporan malaikat kiramul katibin, malaikat hafadzah nu malingna ieu. Tah ieu catatanana. Malam anu tanggal sekian tah ieu tah laporanana. Oh eta kan nyelesaikeun hiji ge angel. Lantaran nu dipaling mat, nu dipaling motorna, nu dipaling mobilna, anu dipaling taneuhna. Wah nu dianiaya eta hiji bae ge angel. Jasa urang narangtung, mata poe ngan sadeupa sakieu. Masya Allah, deuk teu kebal kumaha. Lila jasa. Urang geus kakejet bae ngeugeuraan. Maksudnya ka neraka lah pokoknya nu penting ieu gegeraan ieu. Puguh ka neraka leuwih panas. Tah eta ayo geura tele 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 tah hiji jelema bae ge bo pohara jasa. Nah ieu maneh maling motor yang geus teu bisa ngahelak deui jauh sungut mah teu ngomong, nu ngomong leungeun al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yak. Sibun leungeun ngomong, saya yang bawa kunci T-nya. Ngomong tah ieu ieu curug. Saya yang ngotrek-ngotrek. Aduh geus teu kumaha cak suku kula nu leumpangna. Aduh. Aja cak babaturan kula nu ngadorong nah atuh geus. Ieu mah teu ngomong, lamun sungut ngomong moal anggeus-anggeus. Rame atuh jeung malaikat. Disalah-salahkeun malaikat. Mentak dikunci sungut plak beres teu ngomong al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim nu ngomong leungeun. Arjuhum suku. Wabeh bima kanu yaksibun naon nu kunyana dipigawe ngomong kabeh. Ya Allah. Nah iyalah wala taziru waziratu wizra ukhra. Ha, summa ila rabbikum marji'ukum. Engke bakal babalik kabeh ka pangeran fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah bakal ngabejer beaskeun, ngajelaskeun kana naon nu ku aranjeun dipermasalahkeun, diperdebatkeun, di kitu ikhtilafkeun, dipacentrongkeun. Cak Yahudi pangeran teh Uzair, cak Nasrani pangeran teh Isa Ibnullah Tritunggal, cek Cinto pangeran teh panon pe ieu bima kanu yaktalifun bima kuntum fi takhtalifun nu kuarina diperbeda-perbedakeun, dibeda-bedakeun, diperdebatkeun tentang pangeran. Cek ieu Uzair, cek ieu Isa, cek ieu Maryam, cek ieu itu panon poe, cek ieu mah batu, cek ieu mah kayu. Engke bakal kanyahoan penjelasan langsung ti Gusti Allah ketika urang babalik ke Gusti Allah. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin nyana pas ini tentang pangeran di hadapan Allah. Engke urang ditanya, "Ih, sia teh pas ini kunaon?" Nah, urang seuri bae. Tidak ada yang perlu dipasinikeun. Apa itu pas ini cek malaikat? Ya, pas ini ada bus ini, ada pas ini. Saya tenang-tenang aja. Kunaon mah cek malaikat teh, kon teu pas ini henteu kula mah. Aslina kula mah marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Abdi mah memang geus ka Allah. Oh. Tuh nu pas ini mah anu mangeranan ka Uzair ibnullah, nu mangeranan ka Isa ruhullah, nu mangeranan ka Maryam anak Allah, anak awin ta Allah, anu mangeranan ka panon poe, anu mangeranan ka batu, ka kayu, ka makhluk. Tah eta anu bakal dibejakeun ku Gusti Allah, nu dipasinikeun salah eta teh. Nu asli mah Allahu akbar. Allah alladzi khalaqas samawati wal abdi mangeranan ka Allah. Oh, tenang urang. Mantak urang neuleuh nu pasini engke di akhirat teh urang mah tenang we, kalem. Pak Haji. Mana? Si Arudin Rudin keur mah tenang amat. Tenang. Kolot-kolot tenang. Dek naon tuh di pasinikeun? Itu batur keur pasini. Kula menungguan lawang sorga dibuka. Wah, aki-aki sombong sih aja. Itu kuari mah sombong ya wayahna cek. Senang kuari mah sombong ge cek. Jadi mesti mah aki-aki anu sok ai jumahna isuk-isuk teh ha, oh gawe sih maki. Gawe naon teh emang ka Allah, pangeran Allah, kuari nu bogana Allah, anu ngetaratur ke segala rupa Allah. Ye sagedeung deui ieu mah deuk bawa ka sorga ku Allah. Aduh, aing hanjakal teu kos sia we ki. Ye, kuari si hanjakal. Baheula mah sia aing hayang ngabonceng Gusti teh dibawa pan. Kuari kakara kerasa Gusti sia. Engke mah bakal yang jadi aki-aki. Anu nurut teh nuju mana isuk bae nuju mana 11.30. Tapi 11.30 ge lumayan kene sih, endog-endog bae mah meunang. Wa huwa alladzi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa huwa ay tadi ma wa huwa rabbu kulli syai, Allah teh anu mangeranan kana seluruh perkara. Tambah deui wa huwa Allah teh anu allazi ja'alakum ngajadikeun ka aranjeun kabeh khalaifal ardi, khalifah-khalifah di muka bumi, pemimpin-pemimpin di muka bumi, raja-raja di muka bumi. Nang Allah kade urang mangan sakadar ngalaksanakeun doang. Kuari urang moal kebel deui bakal ngalaksanakeun pemilihan khalifah. Khalifah teh nang Allah geus aya catatanana ti Gusti Allah. Mantak bahasana ge ka Kangjeng Nabi Daud, ya Daud inna ja'alnakum khalifah. Hei Daud, kaulah ngajadikeun ka anjeun teh sebagai khalifah, pemimpin dunia, pemimpin negara. Di dieu sarua alladzi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh nu ngajadikeun khalifah-khalifah nu mantak tergantung kumaha Allah bae. Negara ndek dikacrutkeun, ndek dicilakakeun, Allah mimpin ka eta negara, nyadiakeun pemimpinna anu zalim. Allah dek gabereskeun eta nagara, statistikna misalna ah penataan dan lain sebagainya, Allah mempersiapkan jelema nu jujur, nu bagus, anu pas jadi pemimpin. Jadi geus dipersiapkan ku Allah, urang mah tinggal ngalaksanakeun bae. Seperti orang pemilihan Banten, kiai kurang kumaha, haram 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 milih pemimpin awewe teh haram, malah didebat pan ku kiai-kiai keneh, adu argumentasi. Eta teh maksudnya emang Allah dek ngajadikeun pemimpin Banten sebagai konde anu zalim kos itu pan, kos itu teh kajen tinggi halangan gugu bae moal bisa. Dalil tinggal dalil, unggal pengajian kiai nyaritakeun haram milih awewe, haram milih awewe, endahan kiai ngajakan ka awewe deh atuh geus kitu we. Eta Allah teh dek ngajadikeun Banten teh Banten redup, Banten redup ngaranna eta, lain Banten bersinar, Banten redup. Oh kuari mah lain redup deui, gua ledeng. Jadi mah kuari mah Banten geludug geus lah, geus redup deui. Wabeh kuari mah ngararingkuk tuh, tinggal ki pudel be empot-empot tanah. Aing kapanggil tak moal, aing kapanggil tak moal. Tenang pun, moal pun, kalem bae. Aduh, masya Allah, lainnya na bae, loba. Tuh kan, iya sih ta. Asal ku Allah dek dijadikan pemimpin kos kitu, kacak Kangjeng Nabi ke kos kitu. Di mana Allah dek menghendaki satu negara bagus, Allah bakal munculkan pemimpin nu bagus. Ketika Allah menghendaki negara itu kacrut, Allah bakal nyadiakeun pemimpinan nu kacrut. Jeung dikahayu-hayukeun ge teu bisa bae, dihayu-hayukeun ge titah ngabagusan teu bisa bae. Geus ka dieu bae belokna. Ta eta teh nang Allah lain menang urang, siganang urang milih rakyat, ngajenengkeun rakyat, jadilah manehana siganang rakyat, hakikatna mah menang Allah. Dina itu surat itu dicaritakeun inna ja'alnakum khalaif. Nah, ieu ge sarua khalifah, ieu ge sarua. Wa rafa'na kitu ngaran wa huwa allazi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh ngajadikeun ka aranjeun kabeh kana pamimpin-pamimpin bumi. Di mana bae ge kudu aya pamimpin aja ngurus nagara. Negara urang teh ieu teh geus sabaraha persen dibawaan bae ku Amerika ka ditu, urang mah ngan sakadar hampasna doang. Urang mun nyaritakeun kos kitu begitu beluna ka Amerika, tolol amat, goblok amat atuh ta Amerika. Lantaran kakayaan bumi pertiwi urang teh kunaon kunyana dibawaan bae. Ketika ku urang diarahkeun ulah nuturkeun Amerika tuh yuk urang ka dieu ieu kanu lurus uang teh Amerika tetep bae. Ketika pemilihan anak hese hese bae, berarti Allah endek ngajadikeun negara urang ambruk. Tinggal pilih bae, dek diambrukeun dek dihenteukeun terserah, suara rakyat suara Tuhan. Iyalah bahasa ahli filsafat. Artinya Allah menghendaki melalui suara rakyat, terserah rakyat dek pilih ka mana, dek dibenerkeun negara dek henteu. Berbagai argumentasi jeung hujah, adu argumentasi, tapi awas sing hade dek ka mana arahna, dek ka mana arahna sing hade. Nah ieu negara urang ieu teh perlu pemimpin. Allah bakal ngajadikeun diserahkeun ka urang pemilihanana, walaupun hakikatna mah menang Allah. Wa huwallazi ja'alakum khalaifal ard. Allah nu ngajadikeun khalifah. Apakah Prabowo nu bakal jadi, apakah ieu teh Jokowi nu bakal jadi, apakah memang jurig salian ti eta nu bakal jadi? Teu nyaho pan urang teh. Dua nu keur adu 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 kekuatan nama. Saha nu nyaho ke aya jurig muncul, oh aya calingan. Teu nyaho urang. Urang lamun anu pro Prabowo ngaistimewakeun Prabowo dalilna loba, urang anu milih Jokowi pro Jokowi dalilna loba. Hese kos kitu mah lantaran ngarasa boga kepentingan Cina kabeh ka Jokowi, lantaran nyana mah kepentinganana hana semet beuteung doang. Nyana teu memiliki negara Indonesia, aing mah penting mah hirup beuteung aing jembluk beres. Jembluk bahasa Cina tah jembluk. Penting beuteung aing jembluk nyana mah. Sok Cina mah cicing di mana bae, apa memiliki nyana bahwa ieu negara nyana? Henteu nyana mah. Henteu nyana mah. Urang deuk nuturkeun kos kitu silakan. Tah, ayo argumentasi nu ieu, ieu mah memiliki negara. Tah, tapi kan hese di kitu-kitu masyarakat mah boga pilihan, aing pan usaha. Lamun henteu bergaining jeung Cina ke bakal kumaha? Pilih bae geus ka dieu, ambruk berarti. Aing mah milih ka dieu bae lah lantaran aing mah anu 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 anu. Eh, terserah tah ambruk jeung henteu na. Ngan nu jelas mah KBG nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna, nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna. Lantaran boga kepentingan masing-masing. Geus dibere ge, geus dibere acuanana kieu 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 tetep bae lebih mengarah kepentingan. Sok kuari bae ge tuh. Ayo Partai Islam nu ngadukung ka dieu, nu ngadukung ka dieu. Pan eta teh meureunna boga kepentingan. Henteu saluluhuna didukung-dukung kitu henteu. NU ngadukung ka dieu aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Jadi berarti ka hijab. Anu ngadukung ka dieu aya kepentingan ka hijab. Tah ieu kepentingan-kepentingan ieu lah anu ku urang deuk dibersihan teh dina ilmu thariqah mah. Mun deuk ibadah, carita mun deuk ibadah satungtung aya kepentingan-kepentingan di luar Allah cilaka. Eta teh nu hese ge. Nu mantak ditanya Tuan Syekh Abdul Qadir, Tuan aya nu istimewa sih kumaha ibadah istirahatkeun. Abdi pugu geus istirahat, istirahat awak mah gampang. Tunduh istirahat mata sare. Celi geus terlalu loba ngadengekeun kitu suara-suara, istirahatkeun ku urang bisa sare, bisa ka gunung, bisa ka leuweung. Awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek, istirahatkeun ku urang mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah, di Bali misalnya, ke Singapura misalnya, istirahat gampang tah mah kos kitu mah cek Imam, cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Haha, istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil. Nu hese kumaha Tuan? Nu hese mah ngaistirahatkeun pikiran. Pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia. Nu tadina dunia bergejolak dina pikiran urang, tina sepeda hayang motor, tina motor hayang mobil, mobil ge hayang sababaraha macam, istirahatkeun geura kos kitu teh buka tunda di dieu. Indah ge. Urang tadina hayang boga jabatan ti dieu hayang ka dieu, ti dieu hayang ka dieu. Mun karyawan teh mah karyawan biasa hayang jadi personal ya personil hayang tadi kitu wakil direktur, direktur jadi direktur, istirahatkeun geula. Simpen di dieu. Nah, segala rupa istirahatkeun urusan duniawi, istirahatkeun. Tah, ka Allah keun hiji. Kumaha carana Tuan? Carana gampang. Nu ku urang diangan-angan, nu ku urang dipikir-pikir soal dunia eta teh fana, rusak, bakal ditinggalkeun. Urang bakal ninggalkeun, ninggalkeun dah ima nyana ninggalkeun urang ti heula wa ima urang ninggalkeun ti heula. Nu jelas mah kabeh ge rusak disebutna fana. Masa sih urang ngudag-ngudag nu rusak nu bakal ditinggalkeun? Maningan ge urang ngudag-ngudag anu bako. Pikiran urang kanu maha bako, Allah Subhanahu wa taala, awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha. Sok lempengkeun geura ka Gusti Allah, angan-angan piceun simpen di dinya. Tah, istirahat eta nu hese mah. Istirahat mata mah reup hees, istirahat ceuli mah gampang. Malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba. Loba toel guna sia ngaji istirahat aing. Loba tah mah nu kos kitu mah. Istirahat mata, istirahat ceuli, istirahat awak gampang cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran. Lamun eta geus bisa diistirahatkeun tek ketika aya nanaon, aing keur istirahat ti kos kitu. Ayalah tawaran jabatan, teu aing keur istirahat. Aya tawaran awewe, teu jore. Nanti aya ke harapannya eta. Tolol teh goblok. Istirahat setengah-setengah tau. Istirahat. Masya Allah. Urang lamun geus bisa ngaistirahatkeun kos kitu, ih mata hate ka Allah. Akhrij hubbad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubbad dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun dira hubu dunya dina hate. Lantaran cek Gusti Allah aing moal ngahijikeun hubu dunya jeung hubu ka aing di hiji hate. Kaluarkeun. Nu mantak diibaratkeun ieu teh awaik teh okos kitu non ngaranna okos belantara. Urang leumpang ninggalkeun belantara serut geus ketinggalan ta dunia hiji. Keur ngahareupan akhirat kuari. Urang aya di ranah akhirat. Ternyata ranah akhirat ke masih kena hijab kene. Tinggalkeun teh kanyieun akhirat. Geus ninggalkeun dunia, ninggalkeun akhirat. Kuari urang kanu nyieun dunia jeung akhirat. Allah mun geus kadinya indah jasa. Eueuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah, eueuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah. Kieu bae sih, kuari kieu ye. Urang lempang babarengan jeung nu boga pabrik egel. Waduh, egle geus eueuh kuari mah egle geus. Urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon garang-garana? Gajah Tunggal. Urang ke Jakarta, ke Bandung bareng merasa bangga sebab naon ieu nu di sisi urang teh nu boga Gajah Tunggal. Ih, ngeunah. Dek ka restoran mana tinggal am, dek ka hotel mana tinggal reup, dek hiburan nu mana tinggal daek sebab nyanalah nu sugih menanggulangi urang. Aya satu kebanggaan nu hayang bangga. Woi, pohara jasa atau urang babarengan jeung nu boga lipo. Boh, dunia asa nu urang bae. Kabeh ngontrak aing doang. Wih, pohara jasa. Eta keur carita dunia bae. Urang nu hobi jabatan, gila jabatan, bareng urang jeung bupati satu kebanggaan. Kiai nu babarengan jeung bupati teh, wow, ngarokona ge geus lain. Wah, eta jadi overdosis eta. Overload eta. Aduh. Kabeh kadeuleun ku batur aing kiai keur bareng jeung bupati, beuh bangga jasa. Naek nyana jeung menteri, dua ngarokon. Pohara jasa komo jeung presiden mah. Nyana lamun naik mobil jeung Presiden SBY misalna, hulu nonghol. Dek tabrak henteu pokona mah. Geus kitu bae eta mah. Satu kebanggaan. Atuh cak polisi ge we, ieu geus make nguing-nguing ieu. Make patpal geus kudu kitu henteu ya. Patpal mah patpal aing mah kena kadeuleu. Tolol tah mah jelema. Eta dah satu kebanggaan turun teh jeung presiden. Eta dunia tah mah. Urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katut teh jeung Allah, Masya Allah karim. Anu sugih eueuh papadana, anu gagah eueuh papadana, beunghar eueuh papadana, ah, anu sagala-galana eueuh tandingna. Kok teu bangga sih jeung Allah, Masya Allah. Mentak hanya wali-wali Allah lah anu seuri sorangan. Sebab ngarasa indah duaan jeung Allah. Senyum sorangan, bunga jeung Allah. Batur mah boga mobil riweuh, rusak kudu ka bengkel. Eueuh bensinan tetep sakirus Lexus tinggal Lexus, baby band tinggal baby band, mogok bae kajian gogoman. Tapi urang mah jeung Allah. Ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus, baby band kanon gitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu. Hayang ka mana sih cak Allah teh? Abdi mah hayang ka Mekah. Hayang leumpang apa hayang ibadat kumaha Gusti beta ngalengkah bae itu tah dideukeutkeun kan lawa eta Baitullah. Keur ngalengkah jeung Allah mah babari jasa. Ya Allah, mobil geus eueuh nilean, kapal eueuh nilean. Nah, sebab teu kudu ngabensolan. Teu kudu ngabensinan, teu kudu ieu mah deukeut jasa dibere ilmu toy. Geus datang Mekah kuari yang mah deui cak Allah hayang balik ke Indonesia. Deuk naon tuh? Rindu ka anak tolol sia mah. Pan keur jeung aing si rindu ka anak. Ka pamajikan meureun, ya kitulah. Dek jalan mana tuh cek Allah teh seakan-akan gitu. Dek jalan luhur cara manuk, dek jalan handap sapatala cara Syekh Mansur, atau dek jalan biasa bae darat. Nyangakeun we kumaha Gusti bae aja darat batu. Perem, deukeutkeun bumi tek, lekah, tek datang. Perlu mobil oge henteu. Kapal teu perlu. Perluna jeung Allah bae, lamun geus urang deket jeung Allah teh eta lelengkahan. Lah deuk ka mana bae ge, Masya Allah karim. Aduh, sama gilir ge geus kudu make mobil. Gilir ka nu kolot ka nu ngora. Aduh, mantep jasa geus. Cek nu kolot isi juri tah lain. Lain bagian di aing aya di aing ya keneh teh. Cek nu ngora kitu keneh. Ieu mah jurig beureung kajian kumaha ge. Jadinya mah kadang aya kadang eueuh. Wah, mah kajian kumaha ge mbah aya mbah jambrongan ieu mah cenah mah. Aing geus deket jeung Allah mah ngeunah jas. Masya Allah karim. Lamun Tuhan Syekh Abdul Qadir buka jeung muridna aya 40 di ditu aya ditu aya ditu aya ditu aya. Bisa kos kitu teh. Ieu. Gusti bahasa gala-galana. Ya Allah, tinggal urang kan deketkeun Allah. Deket jeung Allah miceunan dunia tah. Nah, mata cek tadi ge istirahat mata gampang, istirahat ceuli gampang, istirahat awak mudah. Nihil tah mah kos kitu mah. Istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun. Mun eta geus bisa mantep. Mantap, orang dakwah ke Gusti Allah, ngajak melalui Al-Quran hadis. Nah, ketika aya nu mawakeun proposal, nah, tidak, saya sedang istirahat, mabur sia ka ditu, leutik. Istirahat ke. Aya nu mere mobil ti gubernur, ngeng ngeng ngeng, ayo, ieu mobil hadiah ti gubernur, kok mere hadiah? Lantaran nyana geus ngarasa kadukung jeung kadoakeun, aing istirahat tina pemberian-pemberian ti pemerintah, bawa ka ditu Gusti teu hayang aing istirahatkeun pinu kitu. Karak pol ka Gusti Allah, gimbir jelema, okos jelema tapi lain. Okos lain jelema tapi jelema. Sebenarnya saha sih nyananya? Eta istirahat di geus kitu. Lamun urang geus bisa ka istirahat nurutan Tuhan Syekh Abdul Qadir, istirahat angan-angan, istirahat pemikiran selain Allah, karak cekas ujian eueuh nanaon. Nah, balikan deui Allah teh allazi ja'alakum khalaifal ard, anu ngajadikeun ka aranjeun kabeh di muka bumi sebagai khalifah, penggede, pemimpin, pemimpin raja-raja. Yakhlifu ba'dukum ba'don fiha, ngagantian nu geus digantian deui, digantian, digantian, aya nih ngagantian man badau, berarti mimpinnya na. Sebagian kana sebagian deui, wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat, jeung Gusti Allah teh anu ngangkat ke sebagian aranjeun fawqa ba'din di luhureun sebagian deui darajatin kana harta. Diangkat ku Gusti Allah teh darajat dan nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun, nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun deui. Nu mantak ku Gusti Allah teh dibere darajat. Aya jelema nu dibere kasep, aya jelema nu dibere jore, aya jelema dibere sugih, aya jelema dibere pakir, aya jelema dibere mulia, aya jelema dibere rendah, aya jelema dibere pinter, jelema dibere bodoh, aya jelema dibere kuat, nu hiji deui dibere lemah. Ieu kabeh lain berarti nandakeun lemahna Allah, justru Allah mere kos kitu teh horenganan liyabluwakum fima atakum. Maksudna Allah mere darajat sebahagian kana sebahagian deui teh ieu teh liyabluwakum, maksudna dek dicoba fima atakum, nu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna. Di dieu maksiat apa tuh? Zaid tadi nama susah, eker susah manehanana terus dagang make boronjong, masih kene aktif ngaji, aktif salat, bahkan jeung rawatib rawatibna penting ba'da magribna masih kene tadarus lantaran teu sibuk ku urusan dunia. Ba'da isana ge aya pengajian di musola, jana masih kene milu. Terus balik ka imah nyana istirahat penting sempat kene tahajud, bahkan bari wiridan sholawat jeung sajabana. Eta teh hirup sederhana bagus cek Gusti Allah. Nyana ngan sakadar ka pasar balik deui, ka pasar balik deui. Kuari mah nyana teh dibere ku Gusti Allah, cik ku aing sia dek dibere, coba berubah apa henteu. Wah, warisanana, warisan ti kolot teh kajual, nyana boga kuari duit 500 juta, nyieun ruko, ruko, rumah dan kontrakan. Salah tuh ya, geus kitu bae mah pokona mah. Toko aya, rumah aya, dan lain sebagainya. Ngarokok nu tadina kalau kuari Gudang Garam. Sarua jeung PNS. Gudang Garam ge ganti Samsu. Samsu kurang mantep, Lisong. Atuh kuari mah baju geus sing ciripit, lain deui kamari mah di bawah sederhana. Beuh, kuari mah geus mantep jasa. Bih, kuari mah mobil lagi Fortuner 500 juta atuh. Pohara jasa geus kajieun ruko jeung boga mobilnya ngadean imah kotrek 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 aya. Beuh, pohara jasa kekembangan di sisi imah aya. Segala rupa yang geus 500 juta. Ditanya geus jelok nembalan kuari. Dah nanya-nanya paling aing dibere. Hatena geus juare, geus julid. Hatena geus julid. Ustad, Pak Jae ka mana bae pantai ulah loba omong atuh, ngaji mah ngaji bae. Gua keur wani sapeker ngizinkeun. Geus tilok ngaji masalahna nyana. Tilok ngaji. Malaikat anu sok nulisan tahajud geus istirahat kuari geus. Cek malaikat aing teu nulis-nulis tahajudnya anda ieu. Ka pasar geus ganti pan kuari mah geus henteu. Waduh, Jumat adan karak datang. Bahkan kadang-kadang di jalan kene kagok teu Jumat. Waduh, geus kuari mah. Mulai salat henteu, bergaul jeung nu leutik henteu. Kuari mah Masya Allah kan nelayan. Wih, dahar kajati kan nelayan. Ditanya kok siapa kajati bae sih? Ngeuneuheun aing pelayanna pingpingna parutih. Nu di imah leteng hideung. Aduh, geus boa mulai geus. Kadang-kadang pan di pencetan gitu kan ngeunaheun urang mah dahar di pencetan gitu. Di imah bapak hayang cai bae nyokot bae sih kos boga leungeun. Kadadengekeun asana kaceuli. Kuari aing geus jadi raja koang-koang geus. Berubah berarti tah. Tadi susah taat, barang sugih asi maksiat. Berubah liyabluwakum. Masya Allah, Masya Allah, dicoba ku Gusti Allah. Kamari mah menggebu jasa ketika manehanana hayang dipilih jadi caleg, andai kata kaula jadi caleg, jalan ieu ku kula diperjuangkeun. Ieu lah sarana agama, ieu lah sarana pendidikan, bakal diperjuangkeun ku ari. Be, jadi caleg, tak tak tak. Kapanggih ge henteu teh caleg, teh ku galedeg kitu teh caleg. Dicoba liyabluwakum. Geus dicoba ieu. Kamari mah kerja di santri keneh Masya Allah, nyana teh masakat luar biasa. Ih, indah jasa kadeuleunana mah, jasa dahar ge pohara jasa lah ditetep doang di luhurna lauk tembang. Beuh, mantep kadeuleunna. Sakitu jeung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dirinya dirames di dieu sambal ge henteu digocok deui henteu. Geus langsung bae nya mah ieu mah ieu ta multidimensi. Sungut teh nya bari nyambel di dieu bae geus. Tapi barang tas daharna waduh kesangan ngeunah nuduha kaburu ngaji, kaburu salat, kaburu jeung masyarakat, jeung babaturan ngan keur susah barang jadi kiai. Teu wauh jeung nu leutik, Masya Allah, mun ngariung teu diberkatan marah. Aduh, ieu mah jadi kiai mun dahar kudu loba bae deungeunna dan lain sebagainya. Wah, cak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu. Jadi takabur, endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu kos karait. Oh, liyabluwakum. Dicoba berbagai macam nu susah disugihkeun, anu pinter, anu bodoh dipinterkeun, nu lain kiai dikiaikeun. Coba tah ieu lah wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Istiqomah henteu manehanana. Ketika istiqomah ngaji ngaji bae, keur susah ngaji, kesenang ngaji bae. Kemudian nyana teh keur pakir ngaji, sugih ngaji bae. Jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah. Ha, berarti ieu mantep ieu dicoba ku Gusti Allah. Toat-toat bae. Dah keur teu boga mah pikiran zakat aing barang engget-engget ya. Ibanan gitu ngaran aya ta dunia zakat barang sugih jasa poho ngazakat. Poho ngazakat. Liyabluwakum. Masya Allah. Mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh naik turun naik turun naik turun. Kadang orang dibere susah, kadang orang dibere susah, kadang sugih. Ieu diperhatikeun ku Allah dicoba. Susah sia kos kitu ibadah, sugih sia kos kitu ibadah, kos kumaha coba yuk. Nah, kuari sehat, keur sehat sia pohara jasa, keur gering coba kumaha, keur sehat kumaha, keur gering kumaha, keur ah, ai keur sehat tilok Allah Allahan, ai keur gering Allah Allahan. Barangnya na berbaring di rumah sakit Allah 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 eta anu ngobrol bae awaskeun aing kaganggu zikir aing Allah Allah Allah. Ulah ngarobrol bae dinya gitu bejakeun aing keur zikir Allah Allah Allah. Cak anakna bah, abah ieu keur sehat bae tilok Allah Allah ulah loba omong atuh sia. Ulah loba omong. Sia nyinggung ka aing goblok. Cak anakna ngeunaheun ngadenge abah kuari mah keur muriang mah Allah Allahan bae. Bah maningan muriang bae sia atuh sia nanaonan atuh. Ka emak ge bager ka emak. Abah keur sehat mah emak beak dicakcak didangkak oh dicarekan bae kula nu sedih nama barang muriang mah masih ka mana masih ka mana ulah kena ka mana gitu. Ampura ampura tangeunaheun sada kula. Abah mah mending ulah cager-cagernya. Dicoba ku Gusti Allah. Boh barang dek sehat teh rada sehat deh ku ari masih ka mana? Tuh ah cak lagi mending ulah cager abah mah. Dicoba eta ya Allah liyabluwakum Masya Allah. Nah, supaya stabil keur susah keur senang keur sehat keur gering keur sugih keur fakir keur jadi rakyat keur jadi pejabat ah tetap ka Allah Masya Allah mantap jasa wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat maksudnya liyabluwakum fi ma atakum awas inna rabbaka sari'ul iqab. Sanyanya pangeran anjeun kancang capat nyiksana bagi jelema nu berubah anu tadina ibadah jadi henteu atawa tadina teu ibadah leuwih radikal awas inna rabbaka sari'ul iqab gancang nyiksana cepat nyiksana kacepetanana lantaran diudang paeh siksa. Wa innahu laghafurur rahim. Sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura yakin aya laman di dinya gopurna segat mubalago yakin jasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih lantaran manehanna mah dipake ibadah bae ka Gusti Allah susah teu boga nanaon ibadah barang boga nanaon hartana dipake ibadah bae senang pakai ibadah kernya na lemah ibadah bae kuat ibadah kerja di rakyat jana ibadah kerja di pejabat jana ibadah bae. Nah ieu mah disadiakeun wa innahu laghafurur rahim. Jadi engke ka dituna hasil cobaanana ku Gusti Allah anu taat bakal dibere ghafurur rahim sorga anu maksiat bakal dibere sari'ul iqab. Hasil cobaan Allah bakal seperti itu tinggal urang kuari nu dicobana baheula keur susah kuari keur senang beda henteu aing ieu. Ketika aing baheula jadi rakyat kuari jadi pejabat beda henteu ieu aing ieu. Ketika baheula jadi santri kuari jadi kiai beda henteu aing ieu. Maksudnya kemantepan ka Gusti Allah na introspeksi dirilah lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan. Yeuh lamun tamat cobaanana urang teh kitu nurut ka Gusti Allah taat bakal dibere Ghafurur Rahim, lamun maksiat bae bakal diberena sariul hisab. Iqab. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sadar bentak mata hati urang diistirahatkan pikiran-pikiran urang tina duniawi dimantapkan keyakinan urang ka Gusti Allah sehingga urang ibadah mantap istiqomah ka Gusti Allah sehingga urang menang ridho Allah Subhanahu.